paling asik katanya teler, hobi anak muda sekarang. Meni hayang jadi artis panggung cerah batur, hayang ngahibur batur. Jika ada teni resepnya mun disawer teu. Orang mabuk-mabukan karena minuman. Mie barasat dia di dia di dapur. Kokom, Kokom. Ini mah aku di sini, aku di Ubrug mah. Ada apa mah? Asa inget ka mantan, aduh inget ka mantan, aduh inget ka mantan. Bit ketemu asa inget. Kokon di teteangan kalau kahahari ringan we di dia. Ya, Kokom teh keur latihan. Sugan we jadi artis. Hayang jadi artis, maneh mah hitut oge pales, komo mun nyanyi. Pisieun kena teh. Sembarangan suara merdu kieu, mama meninggalin kadoni ngadukung ka anak teh jadi artis. Sugan atuh kepanggil ka Indosiar, tukang-tukang sasapu atuh karek nepi gerbang oge sugan karek boga ngaran mah Payu. Tah menjadi tukang sasapu, mah maneh mah pantes. Sembarangan wae, aya naon sih, Mak? Daripada nyanyi-nyanyian atau ngelede mendingan kena bantuan emak ka kebon. Hayu, urang jagong. Mung mah atuh am rek naon ka kebon sieun hideung mana abi teh perawatan itu skincare teh mahal ieu teh. Beungeut we glowing, ari syukur oromehen kana teh nya. Si mama suka menemani wae keun atuh syukur oromehen maikeun bae da batul mah arapaleun geus lieur. Ih, ari budak ayeuna anu dipikirkeun teh gaya we, teu mikirkeun ka kolot mana rariweuh, mana naon. Ari dina status WA mah, aku sayang ibu, padahal mah baroraah. Buktina diajak ka kebon menihara rese pisan. Gusti mang tahun-tahun teka kebon parigi nu katuna ka indah kieu nyaho-nyaho jagoan geus gararing we. Daguan kokom atuh meuni heulaan. Lain mah ni wararaasnya ieu pamandangan katuna ka indah kieu. Mah meni cara rape ieu meni tuur meni nyareri kieu meni lempang teh ka kebon teh da ni capek. Hayu atuh urang ka saung heula ngarah eureun. Hayu atuh. Hayu. Gusti niripu. Mah atuh dagoan meni ningalkeun wae. Puru atuh kokom lempang teh meni kawas keuyeuk wae. Hayu. Pak ieu anu bade diisa teh jagong teh. Oh iya anu bade diica jagong teh kinten-kintena anu gadona di palih mana nya wa? Geula atuh urang pirari ka handap. Mampi. Moal dikeri pipir mah kitu. Aya naon wa gogoran wae, aya naon? Itu teh SMA katen uwa teh anu besar jagong kebonan. Heueuh kabeneran, aya banar mah. Wah, na bakal wanieun hargana kitu. Soal harga mah bakal wanieun eta mah banarna anu sanes. Emangna banarna urang mana? Engke ge mampi mah bakal apa ulah kaget weh. Sok atuh sauran cenah ka dieu jeung hujan ieu teh. Nya atuh urang sauran atuh.
Ujang ka dieu. Ieu tos aya nu gaduhna ieu. Mohon wa, ayeuna abdi kadinya. Mampi, tuh itu bandarna teh geuninganan. Oh, eta mah atuh kaboga si Kokon teh. Kokon. Aya non mah meuni gandeng gegeroan wae. Mana teh janjian deui jeung si Abas? Ari emak naon ngomong teh sok ka mana meuni wae. Sing sumpah teh teu janjian ari emak. Mampi, dah bener si Kokon teu janjian jeung Abas teh. Nah dek naon atuh si Abas teh ka dieu na uwa. Ujang, ka dieu atuh abeh pugu ku Ujang mah ka mampina. Mama ada, Mang? Astagfirullahaladzim. Sabar. Dek naon atuh ka dieu wae nya. Sangkilang geus ditolak geus naon. Nyaho mah teh satuju ka lalaki anu pangangguran mah. Mah abi teh gaduh rezeki sakedik ieu mah kanggo mama kanggo modal. Nyogok carita namanya. Mah iya aya sakedik deui lah bilih pameng kanggo modal. Lah mampi eta duit mun digede. Geuning si Abas teh gede duit geuning. Geus atuh si Ujang teh tarima ari gede duit mah. Ih emak kana duit mah meuni hejo. Ya tuh Ujang cai-cai. Mama ada salaras nama abdi ka dieu teh sanes bade amangan hungkul. Salaras sama abdi teh bade milarian jagong saurna di palih teh anu bade ngica jagong. Abdi teh mah priogi jagong teh 20 ton. Ari manawi teh sanes dituduhkeun ka mama tadi teh anu nuduhkeun ka abdi teh si Uwa. Aduh Ujang teh geuning banar gede. Anabi teh Ujang teh sanes banar. Ari kamari atuh nyarios teh pangangguran. Matak mate nyarios teh teu pararugu. Kokom wah itu teker parasea. Ih heueuh hariwang basa kamari ge pas kejadian teh basa digerebeg teh di saung di kulon. Abi ge datang ka imah teh di beat hulu diteke deui anger buncunur. Eueuh maknya Kokom, nu asa kacida eta mah empi. Nyaan ari uwa malahan penting oge teh sare di kamar dikerem di goah titah nunggu beurit yang kaning ucing ka kokom teh. Tapi mampi teh bere dubi mah kalah sungar cengir. Maklum uwa dasar kolot teh matre si mama da kitu biasana adatna. Ujang kinten-kinten harga jagong teh sabaraha? Ari abi mah mama di kota ngageuleuh teh sakilo teh 10.000 tergantung kualitas jagongna. Kesempetan. Ah dek dimahalkeun we. Ari itu mampi ngahulang. Upami kieu Ujang 30.000 wantun teu? Mama tong boroah 30.000 50.000 ku abi digaleuh. Nyaan eta teh Ujang wantun 50.000 teh. Terus mama yang wantun pada ka mama we abi mah wantun sakitu teh. Kabeneran. Kela atuh Ujang ari kitu mah ngageroan anu bade ngical. Abah ka dieu. Aya naon mampi? Ka dieu Abah, kabeneran aya banar ye. Rek lindak ngajual jagong. Kebeneran atuh. Yang damang sae. Geser atuh aki-aki teh ganjen. Hayang we tuh deket nu geulis. Ih nurus tunyung aki-aki 7 mulut teh. Aki 7 mulut teh. Aki 7 mulut teh. Apa tuh sayang? Sayang-sayang ka itu era aku banar. Bebeb meni sombong. Sok atuh Abah lindak ngejual jagong teh ieu mung pengaya banarna. Mohon abah sanes bade ngecal jagong abi bandar di kota. Muhun Jang. Bon Abah palih lebak tuh seberapa hektar. Emang seberapa ngawasna Jang? 30.000 Abah. Wah mahal gening. Harga 30.000 mah bisa pakai umroh. Entos Jang deal tuh Jang.
Il Jang 30.000 sakilo Jang. Aduh, mataku lagi banget kieu cara nama. Wah, nggak sebaya antep kena si emak jeung si abah mah sina ngobrol jeung si Aa di ditu urang orang nareangan suungu yuk ka hareup. Geus atuh geus teu usum kokom dana jagong geus dipanen atuh. Si kokom sok ararane deui. Hayang suung lain usumna atuh. Kokom mah tutungguan si laing teh. Nah erek ka mana nya mana geus burit naon? Ih, meni ganeng ieu teh suara alarm kampung. Di mananya? Moal kitu di luhur. Ni ganeng. Ah, sia. Awas ninga ganengkeun batur keur ngobrol keur naon teh. Nanaonan. Kokom turun saur mana geus burit. Rek naon sih wa baleda kokom mah geus biasa sok tetaekan. Kos nu teu apal wae kokom. Aduh, kokom gua mah hariwang geus burit. Wah, iya suluh wah, sangap wah. Lah, wah, kumaha ieu turuna? Kokom hese wah. Alah, aduh sia wah. Si kait wah. Alah wah. Tuh cek wage kokom bakal labu. Kokom ya hudang atuh burit. Ya hudang atuh. Duh kumaha atuh katempuhan ku indungna ieu teh. Geus atuh ku warung jampe sugane hudang. Kita bisi kabadi, ieu teh budak teh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billahil. Wah, alah si kokom can hudang wae atuh sa dibekok ku aing. Mampi, itu si kokom pingsan. Pingsan kunaon? Wah. Tadi teh terekan kena tangkal tadi teh. Labu ngagejret ke handap pingsan. Duh, kumaha atuh nyawa. Dek diteang sieun. Ari teh diteang hariwang bisi paeh. Ah, aing mah ni aya-aya wae si kokom mah. Astagfirullahaladzim. Asa bau cubluk ya teh.